maka bakal dimudahkan jalan menuju surga. Nah, ya mudah-mudahan diantawisna orang sebagai ikhtiar gitu nya. Ikhtiar pikeun jumponan non rupi ibadah sakumaha nu jadikeun tugas urang hirup di dunia teh urang mah ngan tugas ibadah teu aya sanes. Sebab lamun teu kitu mah maka poma urang dina kahirupan teh bakal ma'isyatan dan bakal kahirupan anu sempit. Palawargi watu iman. Yang saestuna iman teh memang kedah dipilihara gitu. Kewajiban orang pikir memelihara iman. Iman teh mangurupikeun hiji kesempatan atau potensi diri orang dina diri orang. Rasulullah oge sebenarnya memperjuangkan keimanan itu. Iman teh kadang-kadang tambah, kadang kurang gitu. Tambahna teh kunaon rupi ngajalan goning mangrupi-rupi ibadah. Kurangna iman oge lamun geus ngajalanan kamaksiatan bakal ngurangan iman oge. Sebab iman teh mangrupi hiji potensi diri nu moal aya ti jalma-jalma nu lainna. Berhargana hiji makhluk, berharganya hiji jalma lamun ngagaduhan iman, keyakinan anu bener. Keyakinan ka Allah teh sadayana oge jalmi boga keyakinan kan gitu. Sadayana jalmi gaduh keimanan ka Allah. Tapi iman anu dibawa ke Rasulullah, nu disana ke Rasulullah ieu sesuai dengan fitrahna. Makanya Rasulullah SAW diberi tugas ku Allah Subhanahu wa taala lain pikeun mengenalkan Tuhan, bukan. Lain pikeun menegaskan bahwa ada Tuhan gitu. Sebab setiap jalma mah pasti ngagaduhan iman. Setiap jalma pasti ngagaduhan keyakinan. Dina surat Luqman itu. Wala sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaquluna Allah. Lamun ditanyakeun saha anu nyiptakeun bumi jeung langit teh, pasti jawabanna teh Allah. Sebab dina diri manusia aya fitrah. Aya fitrah hiji kasucian di jiwa gitu nya. Nu moal bisa dipungkiri, moal bisa diingkari gitu. Jadi setiap manusia gagaduhan keyakinan pangeranna. Nah, ieu iman anu tumuwuh dina diri urang kedah dijaga, kedah diaping, kedah dididik, diatik, disiram. Sebab iman teh ibarat tatangkalan gitu. Iman anu diterapkeun ku Rasulullah ka para sahabat teh la ilaha illallah. Nerapkeun la ilaha illallah ka hate-hatena. Lir ibarat tatangkalan tutumuwuh. Dina surat Ibrahim sebatkeun ayat 24. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin. Adu asabitun wa faruha fis sama tuti ukulah bulahinin biidni rabbiha. Alam tara nahan teu ninggal kaifa daraballahu masalan kumaha Allah memberikan perumpamaan kalimatan thayyibatan kalimat anu sae nyata kalimat la ilaha illallah anu teu aya deui kalimat masa Nabi Muhammad can pernah diungkapkan kalimat tersebut dan pada saat itu kaum jahiliyah atau kaum kufar tidak mengenal kalimat la ilaha illallah. Yang mengenal itu adalah ilah we unggul, Tuhan we. Tuhanna kumaha jalmi we. Lata Uzza, Suwa, Manat, Hubal dan segalanya, macam-macam banyak nama-nama yang disebut dan dijadikan oleh masyarakat Arab pada saat itu. Dan tidak mengenal la ilaha illallah, belum mengenal. Maka kalimat la ilaha illallah ditanamkan ke Rasulullah karena jiwa para sahabatnya ieu ibarat tatangkalan. Kasajaratin thayyibatin, seperti tatangkalan anu sae. Arduha sabitun. Taneuhna nancep kana taneuhnya. Asluha sabitun, pokokna akarna nancep kana taneuh. Wa faruha fis sama. Oge cabangna menjulang tinggi ka langit. Semakin menjulang tinggi semakin nancep kan gitu tatangkalan mah. Sajaratin thayyibatin seperti tatangkalan anu sae. Maka kumaha tatangkalan? Lamun tatangkalan urang gaduh tatangkalan, lamun hayang ngagaduhan hasil anu cekil gitu. Tangtosna mah kedah
pelihara. Iman oge nya kitu deui kedah dipelihara. Moal mungkin tatangkalan bakal jadi sae gitu. Lamun teu dipelihara, teu disiram ku caina nya. Taneuhna teu dipupuk, lamun aya hama teu disemprot gitu nya. Lamun aya tatangkalan atau nanti jukut-jukut kudu dikoret kan gitu. Komo lamun diaspa di pageran, komo mun sieun aya jelema anu maling gitu nya, dipelakan gogog kan gitu. Itu diantaranya memelihara iman. Sami seperti tatangkalan. Lamun hayang hasil nu cekil, tatangkalan oge seperti kitu. Iman oge lamun hayang hasil nu cekil anu diridhoi ku Allah nya kedah dipelihara, kedah dimumule, kedah dididik, diatik, disiram, dipupukan. Gitu deui iman. Kumaha atuh cara rempukna iman? Kumaha iman bisa nambah? Dina surat Al-Anfal disebutkan, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah. Hanya saja orang yang beriman itu idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Lamun disebutkan nama Allah bakal wajilat ngagetar hatena. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, lamun disebutkan dibacakeun ayatuhu ayat-ayatna bahwa Al-Qur'an disebutkan alamna ciptaan Allah. Zadatum iman, bakal nambahan keimanan. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Jeung maranehana ka Allah, ke Tuhan mereka, yatawakkalun, bertawakal. Jadi nambahkan iman teh kumaha? Nu kahiji kedah seueur zikir kan. Wajilat qulubuhum kedah seueur zikir. Sebab lamun teu dikir sebagai penyiram tanaman atau penyiram keimanan itu lamun tara dikir nya tangtosna wae hate urang bakal lepas gitu. Fitrah urang bakal lenyap, bukan lenyap jadi tertutup dengan nafsu. Yang namanya fitrah mah lenyapnya, moal aya ninggalkeun. Moal hilang fitrah mah, keimanan dan ngancik dina diri urang moal leungit. Cuman kadang-kadang sok katutup gitu nya. Kaseret kudamina nafsu. Semakin banyak nafsu yang diungguli, maka akan tertutuplah fitrah. Mual heungit fitrah pasti aya. Tong boroning anu percaya ka pangeran, anu meyakini isme atau ajaran yang meyakini tidak ada Tuhan, tetap saja meyakini akan adanya ilah. Sadayana bakal meyakini adanya ilah. Jadi gitu. Iman anu ditanamkeun ku Rasulullah teh kedah dipupuk, dipelihara, dimumule sebagai. Dengan cara pertama zikir kepada Allah. Ingatlah senantiasa akan adanya Allah. Nah, orang biasa dina salat yang zikir termasuk. Yuqimunas salat wa mimma razaqnahum yunfikun, di antawisna zikir teh dina aya dina salat. Yuqimunas salat wa mimma razaqnahum yunfikun, ayat surat 14 dina Al-Anfal. Nyata jelema anu senantiasa menjaga hubungan dengan Allah. Yuqimunas salat teh ngadegeun salat, ngadegeun hubungan dengan Allah. Kacida pisan lamun jalma nu boga iman tapi tara salat gitu nya, tara zikir, teu ingat ka pangeran, maka seperti tadi tatangkalan moal disiram moal jadi-jadi. Lamun tara salat teu bisa membina hubungan dengan Allah melalui salat, maka tanangtos iman bakal runtuh. Sok sanadyan aya keneh fitrah nama, tapi tetap ketika tidak disertai dengan zikir, dengan salat, membina hubungan dengan Allah, maka jauh akan keimanan yang tinggi. Jadi dina salat teh geuningan urang teh kedah ingat kitu nya. Henteu ngan saukur gerakan tubuh pada jeung kleos kitu nya. Aya awakib salat teh, aya paket salat teh setelah salat kan aya zikirnya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah dan seterusnya. Dina salatna wae gitu, urang teh kedah khusyuk kan. Ayeuna mana khusyuk dina surat Al-Baqarah ayatnya. Innaha lakabiratan illa alal khasiin.
Saestuna salat teh berat gitu nya. Illa alal khasim kecuali ke jalma anu khusyuk. Naon? Alladzina yadunnuna nyata jalma anu ngayakinkeun diri. Annahum mulaqu rabbihim. Dina waktu salat Allahu akbar yakin sadar bahwa ketika kita mengucapkan Allahu akbar, Allah yang maha besar, tidak ada yang besar selain Allah. Tidak ada yang maha selain daripada Allah. Dan seterusnya dina salat teh annahum mulaqu rabbihim yadunnuna yakin sadar diri annahum mulaquna rabbihim bahwa orang yang khusyuk itu sadar bahwa ketika dia salat itu mulaqu rabbihim anjeunna teh keur menghadap Rabbna yang harapan Rabbna aya gitu keur aya. Makanya dalam surat Al-Fatihah iyyaka na'budu kan gitu nya. Hanya kepadamu. Domirna domir mukhatab. Domir mukhatab itu orang langsung diajak bicara gitu nya. Orang kedua, iyyaka hanya kepadamu. Nah, hadapan teu aya teu katinggal kan, teu dirasa. Tapi dirasaan ku iman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu. Untuk iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Artinya bahwa ketika kita salat itu kita sadar bahwa yang kita hadap itu adalah Rabb. Mulaqu rabbi, kita sedang bertemu dengan Rabbna. Itu khusyuk. Nu kadua nu apa? Yadununa annahum mulaqu rabbi wa annahum ilaihi rajiun. Punya keyakinan bahwa kita akan kembali kepadanya. Orang dina salat teh yakin ieu teh bakal nyang harapan Allah mun kieu oge. Subhanallah, Allah Maha suci. Maka orang sucikeun diri orang, niat orang, hati orang, kalakuan orang bersihkan. Sebab nanti kita akan kembali kepada Tuhan. Yakin ketika kita sholat bahwa kita meyakini akan pertemuannya dengan Allah. Siga keur ngobrol orang jeung Allah di payunan. Oke, orang yakin yang ke Allah bakal kembali. Itu khusyuk. Saat sholat kan awakibna paket dina sholat teh kedah zikir. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar kan kita. Saparantos sholat diusahakeun. Entong tos salat salam-salam beretek teh. Awakib salat teh satu paket gitu nya. Jadi tos salat teh zikir. Dina hadis Aisyah disebutkan zikir itu setelah salat itu seperti ibadah umroh kan gitu. Sika umroh lamun urang ngalkeunan ngadawamkeun salat setelah salat kemudian berzikir itu sama dengan kita berhaji. Maka itulah zikir sebagai al-baqiyatus sholihat dina hadis disebutkan. Disebutkan al-baqiyatus sholihat. Yang namanya zikir itu tidak akan dikurangi. Tidak akan dikurangi dosa dengan dosa yang lain. Ibadah zikir itu baqiyat, tetap gitu nya. Contohnya kieu. Kan di Al-Qur'an kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap nafas itu bakal ngerasakan maut, bakal maut. Wa innamat tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Bakal disampurnakeun. Anjeun bakal disampurnakeun yaumal qiyamah. Ujurakum. Pahala anjeun bakal disampurnakeun. Tuwaffawna disampurnakeun teh kumaha? Artina anu bisa ditambah, anu bisa dikurang bakal dikurang kieu mah. Jadi dikumpulkeun amal-amalan urang teh mana amalan anu goreng, mana anu jahat, malah anu sae, mana anu goreng gitu nya. Amun anu sae terus aya amal goreng bakal ngahapus teh. Disampurnakeun. Wah, ieu dikurangan ieu kusabab pernah hasud. Jelema ieu pernah hasud, jelema ieu teh loba sedekahna ieu. Tetapi amal sedekah bakal kahapus ya akhirnya ku hasud. Iyakum wal hasada. Hati-hati karena sifat hasud deh. Fainal hasada yakulul hasanat. Sabab yang namanya hasud itu bakal ngagorogotan kebaikan. Kama yakulul narul hatawa. Sakumaha api ngagorogotan kanu kayu. Kanu awi gitu nya, beak. Yuwafaunan tuh bakal disampurnakeun. Oke gitu deh, anu perlu ditambah dia ditambah. Urang teh amal teh leutik tapi ditambahan kudu lain gitu. Ditambahan kudu lain sabab urang sok rajin merek kebaikan yang lain sehingga orang lain bisa melakukan kebaikan itu kan. Mandala ala khairin falahu mislu ajrin fa'ilihi. Sing anu menunjukkan kebaikan maka dia akan menerima pahalanya tanpa mengurangi pahala orang yang dituturkan tadi gitu. Dicokot pahala teh lain ngurangan
pahala eta tetep pahalana mangan urang bakal diteman ku Allah dina pahalana mandala ala khairin saha nunjukkeun unggul henteu tengah laksanakeun nunjukkeun we bakal nambahan pahalana tuwafauna ujurakum bakal disampurnakeun ujurakum pahalana anu ditambah perlu ditambah anu kurang juga bisa dikurang lamun urang boga amal tapi perbuatan dolim dijalankeun hasud dijalankeun gibah namimah dijalankeun ngurangan eta lebar pan nya urang mah geus capek-capek ibadah geus capek-capek amal saleh geus capek-capek sedekah zikir kalah kangurangan amal gunaon ku sabab urang sok ngadolim jalmi gitunya boh gaduh ngadolim dirina kehormatanana oge boh hartana gitunya dicopotan hartana lain hakna eta bakal ngurangan innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah bakal disampurnakeun tah rezekina upahna teh bakal disampurnakeun ganjaranna teh yaumal qiyamah di hari kiamat paman zuhziha sing saha anu salametkeun wa urhilal jannah oge dihasilkeun kana surga faqad faza maka sungguh dia akan menjadi orang yang berbahagia wa mal hayatu illa matal gurun maka taya deui kahirupan teh kejaba kahirupan anu mataun perhiasan dan menipu. Nah tadi antawisna yen amal ibadah orang selain dzikir itu bakal ngurangan. Tapi kalau dzikir al-baqiyatus sholihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah ieu teh al-baqiyatus sholihat. Al-baqiyatus sholat moal dikurangan. Moal dikurangan siga amal-amal sanes kitu nya. Lamun urang ngadawamkeun meneruskan terus-menerus melaksanakan zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah 5 hal tadi ieu bakal teras amal teh bakal nambahan. Tah urang ngadawamkeun zikir teh ditambah urang keur ngayakinkeun urang bisa nambahan iman urang oge urang bisa ngajalankeun syariatna. Saparantos salat atanapi dina dikir-dikir sanesna. Yuqimuna salat bisa ngabina hubungan kita dengan Allah dengan apa? Dengan salat, dengan zikir dan sebagainya. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Oge jalma nu bisa ningkatkeun iman teh ku wa mimma razaqnahum yunfikun ku infak gitu ya. Membiasakan infak. Wa mimma razaqnahum dan dengan apa yang dirizkikan itu yunfikuna diinfakkan. Artinya kepedulian sosial gitu ya. Dengan jalma anu teu aya dibantos ku urang, jalma anu keur ayeuna seueur ngalaparan dibantos ku urang. Eta diantawisna keur nganambahan iman ka urang. Anu kadua selain zikir wa idza tuliyat ayatuhu ayat awalidat tuliyat alaihim ayatuhu imanan jadathum imanan. Jalma anu iman mah lamun dibacakeun ayat-ayat Allah zadathum imanan bakal nambahan iman. Maka di sini artinya ketika kita ingin menambahkan iman atau memperkuat iman, ngamumule iman, urang kedah seueur maca Al-Qur'an. Al-Qur'an teh kan urang teh sikap urang sebagai muslim kepada Al-Qur'an teh gimana? Yang pertama membaca Al-Qur'an, anu kadua tadabbur Al-Qur'an, terjemahkeun gitu nya. Bahkan Al-Qur'an ditadaburi itu adalah lebih wajib. Apala yatadabbaruna Al-Qur'an. Apakah kalian tidak memperhatikan mentadaburi Al-Qur'an? Jadi maca mah hukumna mah sunat, tadabbur bisa wajib. Menerjemahkan Al-Qur'an dan menerjemahkan ke alam kehidupan diamalkan itu akan lebih wajib. Maka sikap kita kepada Al-Qur'an itu untuk menambah keimanan kita itu adalah pertama membaca. Bacalah sok sanajan satu huruf oge bakal jadi ganjaran. Bahkan orang lamun maca teh geuningan di surga mah engke kumaha tingkatan orang maca Al-Qur'an. Tingkatan surga orang maca surat Al-Fatihah gitu sekali berenang. Tambah di surat Nusanes, tambah deui mun urang hafal Al-Qur'anna, tambah 1 juz hafalna, tambah 2 juz hafal itu bakal terus meningkat. Bahkan kata Rasulullah, Iqra'ul Qur'ana, bacalah Al-Qur'an, fa innahu syafi'un. Al-Qur'an teh menjadi syafi sebagai penyelamat, penolong ke di yaumil akhir. Li ashabihi kangge nu macana. Iqra'ul Qur'an fa innahu syafi'un. Bacalah Al-Qur'an karena Al-Qur'an itu menjadi syafi'un syafaat di hari kiamat, yaumul kiamati li ashabihi kepada orang yang membacanya. Baca Al-Qur'an.
Jadi engke jadi syafaat. Syafaat di iraha. Separantos orang hirup ayeuna di kuburan. Di pas syafaatan di baturan ge ku Al-Qur'an, bacaan Al-Qur'an urang. Asa pernah ieu suara ieu teh bacaan simkuring dibacakeun deui teh ku malaikat. Di baturan teh ku malaikat. Nah atas dirinya sanes teras dugikeun ka perjalanan akhirat. Perjalanan akhirat teh kan panjang ya. Orang yang kehidupan sudah mengetahuinya, alam kehidupan itu hidup menurut konsep Islam itu kumaha kan orang mah hidup itu 2 kali, mati 2 kali kan. Lain hidup sekali, mati sekali gitu ya. Hidup mati 2 kali dan hidup dan kita akan menghadapi kehidupan yang sebenarnya gitu. Jadi orang mah hidup itu untuk menghadapi kehidupan nanti. Beda dengan orang yang lain gitu ya. Kita hidup ini hanya sampai dunia unggul. Orang mah hidup nanti akan menghadapi kehidupan yang lainnya. Maka perjalanan kita nanti kita pernah mati kan? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Bagaimana Anda bisa mengingkari Allah? Wa kuntum amwatan, kamu itu mati dulu mah. Dina alam rahim saat acan ditiupkan rupan orang teh mati kan gitu. Orang teh nyadar ya, orang tomboro orang nu mati nu hirup orang di alam rahim itu orang teh nyadar. Kadang orang ke masa kecil juga orang teh nyadar gitu nya. Hilap deui masa kecil teh kumaha. Komo ieu asal teh mati anjeun teh. Fa ahyakum, kemudian Allah menghidupkan, melahirkan bayi gitu nya. Sumayumitukum, kemudian mematikan lagi. Sumayuhikum, kemudian dihidupkan lagi. Maka kehidupan kita itu adalah nanti untuk menghadapi kehidupan selanjutnya, bukan kehidupan itu menghadapi kematian. Jadi tong dihariwangkeun urang ayeuna bakal maut teh tong hariwang. Sadayana bakal maut. Cuman kita menghadapi hidup ini adalah untuk menghadapi kehidupan, bukan kita hidup itu untuk menghadapi kematian. Dan di Al-Qur'an ge kullu nafsin dha'iqatul maut, saeukeun ngarasakeun makan memang aya anu maut nu cabut nanjeri cenah anu nyeri anu henteu. Kumaha amalan-amalan. Yang surat An-Nazi'at kan, wan nazi'ati gharqan, aya malaikat anu nyabutna peuleus kitu nya, nyeri nya aya. Wan nasyitati nashton. Oge aya nu lemah lemut. Tapi kullu nafsin dha'iqatul, bakal ngarasakeun kematian. Nah, itu kehidupan manusia itu dari mimiti mati, hidup, mati, hidup. Ketika di alam kubur itu alam kubur namanya alam barzah kan. Batas barzahum bainahuma gitu nya di Al-Qur'an. Barzah itu watas antara kehidupan dan hari kiamat, kebangkitan di batasan heula ku alam barzah. Di alam kubur teh urang teh aya nu istirahat, aya anu kasiksa. Makana dina tiap salat kitu nya urang sok rajin ngadoakeun. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabil binna wa min fitnatil masiihid. Wa min fitnatil qabri kan dina fitnah kuburan teh urang kedah ngajagi. Ngajagi kumaha supaya urang teu kafitnah di kuburan, ngajagi kahampangan nya. Eta di antawisa oge ngajagi entong namimah, entong ngadu domba, ngadu jelema gitu nya. Namimah teh ngadu jelema supaya parasea. Eta anu bakal diawalkeun siksaana di kuburan. Sacan kiamat engko engke bakal di alam kubur, di alam barzah, di alam watas teh nungguan kiamat teh, nungguan jalmi kabeh mararaot kitu nya. Dina kuburan teh naon atuh? Perjalanan urang teh kumaha? Tah makana Al-Qur'an ieu teh dibaturan ku Al-Qur'an. Komo lamun urang dina kuburan hafal Al-Qur'an 3 juz, ngapalkeun eta Al-Qur'an. Dibaturan ku malaikat ku Al-Qur'an, syafi'un. Engke di hari dibangkitkeun dina waktuna yaumul kiamah. Fa idza ja'atit tamatul kubra gitu nya. Lamun geus guncang gitu. Al-Qari'atu mal Qari'ah disebut dina Al-Qur'an seueur. Yauma yakunu nasu kal farasil mabsus, siga dalma siga kapuk nu ditiup. Wal jibalu ihnil manfus, oge gunung-gunung malaletus. Dahsyatna sampaikan ka bakat tingku dahsyat yauma yafirul mar'u min akhihi. Al-Qur'an wa idza ja'atis sakhah, lamun geus tiupkeun sangkakala
Yauma yafirul mar'u min akhihi. Jalma loba nu lari lulumpatan. Teu apal mana saudara, mana saderek gitu nya. Min akhihi wa ummihi wa abihi. Ibu bapak kita apal tinggalkeun gitu. Wa sahibatihi wa banihi. Sahabat, anak sarangan teu apal lompat baka tinggucin. Yauma ini sa'in yubni. Dina poe eta aya urusan anu jibukeun dia. Sampai orang di alam mahsyar dikumpulkan ke dina pas beletukna teh dikumpulkeun. Wa'lamu annakum ilaihi tusarun bakal dikumpulkeun di alam mahsyar. Dina hari teh pan aya anu ngoprot kesang sampai ka laput. Aya anu kalindungan ku Allah kan. Sabatun yudhilluhumullah gitu nya. Allah bakal nyalindungan ku 7 golongan. Di antara imam adilnya rajulun mu'allaqun biqalbihi fil masajid, jalma anu cicing di masjid anu permudana waktu ngorana masih katanana dengan masjid taat ibadah, imam nu adil oge jalma anu diajak jinah alim itu dilindungi ku Allah di yaumil mahsyar. Di yaumil mahsyar ke perjalanan ini aya di hisab deui pan gitu. Dina hisaban teh kumaha tuh? Ditinggalikeun kan kitabna. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fa saufa yuhasabu hisaban yasira. Lamun diparinkeun dipasihkeun ku tangan katuhu fa saufa yuhasabu hisaban yasira bakal di hisab kalawan hisab anu enteng. Tapi lamun sabalikna fa amma man utiya kitabahu wara dhahri lamun ditinggalikeun di tukang kan cilaka urang. Fa saufa yan usuburu wa yasla sa'ira bakal diselemparkeun kana sa'ir. Tina yaumul hisab ge. Hisab urang teh amal urang teh leuwih loba henteu. Innama tuwaffauna teh urang teh geus disampurnakeun yang amalna teh. Nah ditambah loba nu nambahan jariyahna teh ka urang gitu. Nah kalah ka ngurangan amal urang teh kitu urang geus boga amal loba gitu. Komo lamun teu aya amal, urang teu boga amal ya. Otomatis lamun teu boga amal teu bisa keur mayarna kitu nya, teu bisa ngurangan eta ieu. Otomatis dosa nu lain bakal timbah ka urang kan gitu. Kalah ka beuki-beuki. Makanya dina yaumul hisab lamun urang teh nah amal urang teh diterima dengan kitab yang kanan atau yang kiri itu tergantung kita nanti, tergantung dari kehidupan dunia ini. Maka kedah hati-hati. Saatnya gitu bakal ditemui dengan yaumul mizan pada hari penimbangan. Fa man saqulas mawazinu fa huwa fi isyatir lamun berat timbanganna bakal aya tina kahirupan anu radiyah. Wa man khopas lamun hampang amalna teh padahal mah amalna loba tapi loba dosa, loba ngedosaeun, loba ngadolim ka batur, ngurangan amalna. Aduh. Fa man khopas lamun hampang fa ummu hawiyah maka wayahna dicilaka. Nah itu diantaranya perjalanan agak panjang. Makanya lamun urang tetap tanget dina Al-Qur'an, menjalanan Al-Qur'an, maca Al-Qur'an, mentadaburi Al-Qur'an, kemudian juga mengamalkan Al-Qur'an, mendakwahkan Al-Qur'an. Itu insya Allah akan menjadi syafi'un yaumul qiyamah. Bakal menjadi syafaat di hari kiamat. Palawargi waktu iman, Rasulullah di bab iman tadi, orang kedah ngamumulai ku jalanan zikir Allah gini. Oge ngamumulai iman teh ku jalanan ku seueur maca Al-Qur'an. Karena dengan maca Al-Qur'an di alam urang ayeuna, komo urang alam ayeuna loba anu gogodana, ngagogoda kana keimanan urang, bisa ngurang keimanan urang kedah seueur-seueur zikir ka Allah. Sebab membentuk itu maka celaka urang. Bakal menang magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Iman anu di ngancik kana diri urang teh ieu diperjuangkeun ku Rasulullah. Harita Rasulullah memperjuangkan keimanan teh begitu ripuh gitu ya dengan para sahabatnya. Ayeuna urang aya keimanan tapi urang perjuangan urang mempertahankan keimanan itu karena banyaknya godaan-godaan di luar gitu ya. Sebab yang namanya fitrah moal leungit. Tapi ketika ada godaan-godaan nafsu lebih dominan, maka fitrah itu akan menurun. Komo lamun teu dimulai ku urang teu dipalada dengan keimanan urang, ku maca Al-Qur'an, ku talabul ilmi gitu nya. Ku salat, ku sedekah. Wah, iman teh justru bakal ngurangan, bakal cilaka. Nah, itu untungna iman teh. Ini yang diperjuangkan iman teh Rasulullah. Bahkan bukan Nabi Muhammad saja yang memperjuangkan. Semua para nabi itu memperjuangkan la ilaha illallah, iman anu ngancik orang la ilaha illallah.
tidak ada ilah. Rasulullah memperjuangkan keimanan bukan untuk menegaskan adanya ketuhanan, sebab Tuhan itu semuanya punya keyakinan. Tapi Rasulullah ngabeberes ngabebenah supaya akidah teh entong mengpar, entong aya ilah-ilah lagi kecuali Allah. Lama Buddha teu aya nu di hak anu disembah kajaba Allah. Sanajan banyak pada saat itu orang-orang banyak yang menyembah berhala, tetapi Rasulullah tidak pernah menyamperkeun gitu nya. Tombor gitu megang berhala juga can pernah Rasulullah. Ngajauhan kalah ka tahanus kan, karena pergi ke Gua Hira gitu, jauhan. Itu untuk memperjuangkan keimanan supaya itu tongkat deketan kanu eta. Jadi sanes menegaskan keesaan Allah atau keberadaan Allah, tetapi untuk menyesuaikan akidah atau fitrah orang dengan akidah yang sebenarnya. Allah yang sebenarnya kumaha? La ilaha illallah. Ini yang diperjuangkan. Wa ma arsalna min qablika min rasulin. Tepati-pati kami ngutus hiji rasul sajan anjeun min qablika min rasulin di antara para rasul illa nuhiya ilaihi annahu la ilaha illa ana. Kajaba semua para rasul itu bertugas untuk menyampaikan la ilaha illa ana. Tak aya ilah, tak aya Tuhan lain. Illa ana, kecuali aku. Fa'buduni, maka ibadahilah aku. Maka itulah ilah baheula mapan paganisme, berhala-berhalanya. Ari ilah ayeuna kan masih kena aya. La ilaha illallah dina kondisi ayeuna masih aya ilah-ilah nu lain gitu. Padahal Rasulullah tugasnya kan entong ngayakeun ilah-ilah selain Allah gitu ya. Zaman hari mah berhala-berhala kan karena itu. Ari ayeuna aya kena ilah-ilah lagi. Lamun henteu diperjuangkeun iman urang, henteu dimulai iman urang bakal otomatis bakal cilaka. Ini anu dikhawatirkeun ku Rasulullah. Nalika iman goyah, nalika situasi semakin sulit, semakin banyak fitnah-fitnah kan cek Rasulullah oge. Bahkan cek Rasulullah lamun hiji kekuasaan teu aya di kekuasaan kecuali diperoleh dengan cara curang cilaka. Lamun kekayaan teu aya deui carana diperoleh teh ngan saukur bisa teh ku cara gasab, ku cara maling korupsi kekayaan teh cilaka. Fitnah aya oge kekuasaan tenapi naon karesep hiburan teu aya deui hiburan-hiburan teh awal teh hiburan anu kudu ngajauhkeun kana agama. Wah eta bakal cilaka ieu agama. Bakal hilang. Nah gituna ieu aya sababaraha pepeling ti Rasulullah yen jalma anu sabar tina kondisi keayaan di mana keimanan digrogoti teh, di mana kondisi keimanan orang bakal digrogoti. Ieu kedah seueur sabar kan urang mah. Lain sabar tina musibah oge, tapi sabar tina kaayaan ayeuna oge. Sim kuring hilap punten ieu dibagikeun heula. Itu acan kabagikeun punten. Aya sababaraha riwayat anu ditegaskeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu ngeunaan tentang gede ganjaranna pikeun jalma anu tahan uji tina yang harupan gogoda dunia. Yang meningakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangga diuningakeun heula ieu punten nomeh ieu heula. Bab ngeunaan gede ganjaran pikeun jalma anu tahan. Ieu teh dina raraga urang ngamumule keimanan teh. Yang memang ilah-ilah ayeuna geus aya deui ilah-ilah selain Allah oge nya, tapi dalam bentuk wujud yang lain gitu ya. Bahkan pada saat itu Rasulullah pernah menghadapi orang-orang yang menyatakan bahwa kehidupan ini adalah kehidupan hukum alam gitu nya. Ah da geus aya ti ditu na kahirupan jeung kematian da eta mah urusan waktu lain urusan pangeran man gitu. Berarti dia sudah mengilahkan waktu sebagai ilah yang kehidupan itu dan kematian itu hanya urusan waktu. Di dalam surat Al-Jasiyah ayat 24 disebutkan wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya.
Mereka mengatakan mahyal ilah ya dunya, aya kehidupan dunia ieu mah cenah. Namun tu wanahya wa mahyuliku ila dahru. Arek mati maupun hidup wa mahyulikuna teu aya nu bisa naon? Bisa menghancurkan kami illa dahru kecuali masa. Kehidupan dunia bisa orang bisa maut teh eta mah geus waktuna we. Itu sudah ilah ya. Bukan karena Allah gitu nya, bukan karena qadarullah, bukan karena takdir Allah. Wah, itu mah geus waktuna. Itu tuh sudah menyatakan bahwa dirinya itu adalah ilah. Ilah dahru. Wa ma lahum min dzalika min ilmin illa inhum illa yadunun. Surat Al-Jasiyah ayat 24. Yang pada saat itu Rasulullah menghadapi orang yang mengatakan bahwa masa dahru gitu nya, ad-dahru, waktu dijadikan sebagai ilah. Menyatakan keimanannya yang namanya kehidupan kematian hanya urusan waktu. Robnya itu adalah waktu, faktor alam cenah. Itu sudah menjadikan kehidupan kematian sebagai ilah. Iya nu zaman ayeuna nu sering teh. Maka ia diwanti-wanti ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun orang kedah sabar tina yang harupanana. Tilu hal lamun dina zaman eta tilu hal ieu kekakuasaan. Teu aya deui kekuasaan teh diperoleh teh kudu na teh kudu ku gasab atau kunaon ku curang teu aya di jalan. Kudu curang. Kebuktian kan? Iraha ieu kebuktian duka itu. Kan sayati alan nas zamanun disebutkan. Sayati alan nasi zamanun bakal datang ka jalma zamanun hiji zaman la yanalul mulku, la yunalul mulku. Kekuasaan, kepemimpinan, kekuasaan, kepresidenan fihi illa bil qatli wa tajabbur. Diperoleh teh lain ku cara-cara benar gitu nya, tetapi dengan cara peperangan we, silih hoak. Wa tajabbur oge dengan cara pemaksaan ku curang. Lamun aya masa seperti itu, ya diwanti-wanti ku Rasulullah, sayati bakal datang. Hiji eta al-mulku nya dicirian ku cirian al-mulku hiji. Anu kadua walal gina illa bil ghasbi wal bukhli. Teu aya di kekayaan teh diperoleh kecuali kudu ku jalan gasab, maling, korupsi, lamun teu kitu moal beunghar. Gitu. Iya geus bisa jadikan ilah kan gitu. Kekayaan hayang cepat beunghar, wah teu aya cara lain gitu. Kudu cara gasab we. Ku cara maling, bukhli oge ku cara kikir, medit, tong merean gitu nya. Tong waka sedekah kekeuweuk we gitu nya. Teu aya deui kahirupan keur mencari nafkah itu hanya dengan cara-cara seperti itu. Anu katiluna walal mahabbah oge kahirupan walal mahabbah kaseneng hiburan-hiburan gitu nya dijalankeunana teh illa bistikhrajid din wa itba'il hawa. Teu aya di jalanan teh kecuali kudu jalanan teh kudu jalur kaluar tina agama wa itba'il hawa. Oge nuturkeun hawa nafsu we. Lain teu kenging hiburan. Tapi lamun dina hiji zaman ngajalankeun hiburan teh teu aya deui dilaksanakan kecuali kudu ku cara kaluar tina agama. Wah itu bahaya. Fitnah. Maka tinu hal tadi bakal terjadi gitunya. Duka iraha. Pokoknya mah kekuasaan lamun diperoleh dengan cara curang, lamun algina kekayaan, harta benda diperoleh dengan cara gasab, lamun mahabbah hiburan gitunya, karesep diperoleh hanya dengan cara kudu ngajauhkeun kana agama, bakal terjadi. Sikap orang kumaha? Pama adrakat dzalika zaman, lamun aya kejadian zaman seperti eta, pasobaro alal fakri, maka bersabarlah. Supaya naon iman orang tong regrog gitu nya, kudu sabar. Ieu teh ujian begini. Wa huwa yaqdiru alal gina, pasobaro alal fakri, sabar tina kafakiran. Wa huwa yaqdiru alal gina, sok sanajan anjeunna tiasa beunghar. Tapi ikut carana awon mah mending kana entong sabarlah gitu. Wa huwa yaqdiru alal gina wa sabaru alal baghdhah, dan dia sabar terhadap kebencian. Wa huwa yaqdiru alal mahabbah, walaupun dia suka senang
eta hiburan teh senang tapi urang teh teresep. Senang mah senang kana hiburan eta, tapi jadi benci karena naon? Geus ngajauhan tina agama. Geus kena ngarumpak karena adab-adab, aturan-aturan norma-norma sosial, aturan-aturan adab gitu nya. Bagdah, benci we. Wasabaru ala dzilli wa huwa yaqdiru ala al-izzi. Oke, sabar tina adzilli tina kahinaan ayeuna. Urang bae jadi rakyat oge kan. Sok sanajan orang mampu untuk jadi pejabat, tetapi ketika kita lihat lamun jadi pejabat kudu jalan curang, sobaro. Cek Rasul gitu kan. Daripada neangan jabatan tapi dengan jalan curang, daripada neangan harta tapi dengan cara gasab, daripada orang neangan hiburan tapi dengan cara ngajauhkeun tina agama, sabar. Lamun zaman seperti itu geus teu bisa dipumpang deui kitu nya, kudu kitu we jalan teh ayeuna. Urang mah kudu sabar. Sebab naon? Gede ganjaranana. Kata Allah, atahullahu, Allah bakal ngadatangkeun sawaba khamsina siddiqon. Bakal ngadatangkeun pahala. Bakal masihan ganjaran ka eta jalma nu sabar teh segede ganjaran 50 jelemaeun anu jalujur nu ngabendarkeun ka kaula. Atahullahu sawaba khamsina siddiqon. Allah bakal ngadatangkeun sawab pahalana khamsina siddiqon 50 siddiq jalma anu jujur mimman sadaqobi anu ngabenerkeun ka kaula nyata para sahabat. Lamun urang sabar tina kaayaan tilu tadi maka naon urang bakal dipaparinan ganjaran ku Allah 50 orang Abu Bakar Siddiq mun kitu mah nya. Sahabat As-Siddiq teh sa Abu Bakar. Jadi lamun orang sabar tina kaayaan seperti itu, maka seperti orang dipaparinan ganjaran 50 Abu Bakareun. 50 Abu Bakar. Kabatat. Itu ganjaran. Jadi sabar. Ieu ke itu keur nguatan iman urang. Yang sampaikan ka Bong Roy ka pipilueun gitu nya neangan karesep itu resep sanajan ieu jauh tina agama tuturkeun wah celaka. Oke, neangan jabatan dengan cara yang curang juga wah mending entong, mending keneh sabar. Sebab kahirupan sakali deui kahirupan urang mah lain ayeuna unggul tapi kahirupan nu sabenerna mah kahirupan komo musim kuringnya ayeuna huis atos bodas. Waos age ibu abdi kitu setuju nu caroplok. Ieu teh kan nandakeun coplok engke oge beuneunan nyawa oge nya. Ngingetan ka urang. Huis tos barodas ngingetkeun kanu kapan gitu nya. Waos tos coplok ngingetkeun bakal ditinggalkeun gitu alam dunia teh. Soca oge ena mah teu katinggal kieu oge. Jadi entong ningali wae nu geulis gitu. Tong kabong roy kudu nya wae gitu nya. Kudu nyaketan Allah. Yuqimuna sholat. Hubungan dengan Allah lebih dekat. Komo anu parantos ibadah haji makan kata Allah fadkurullaha kadzikrikum abaikum. Idza qadaitumul manasikakum lamun tos manasik haji kan gitu. Fadkurullaha maka zikirlah kepada Allah kadzikri abaikum. Kadzikrikum abaakum seperti zikirna ingatna ka bapa anjeun. Di Arab mah kan sok nyebutkan bapaknya Ibnu Umar, anak Umar. Padahal Umar teh bapana. Ka anakna tapi nyebutan teh Ibnu Umar. Ibnu Abdullah. Sebutkan teh bapakna. Nah, zikir itu harus seperti itu, harus menyebut-nyebut dengan banyak au asyaddu dzikr atau lebih banyak zikir. Ya, anu tos sepuh gitu nya, anu tos ngajalanan Islam sampurnanya, lima rukun Islam tos di jalanan, maka berbanyaklah zikir. Fadkurullah kadzikrikum abaakum au asyaddu dzikra. Maka perbanyaklah zikir seperti menyebutkan anak-anak bapak-bapak anjeun. Nah itu diantara wisna sabar urang dina kaayaan tadi. Sebab kahirupan teh sementara. Urang kehirupan ayeuna bakal nyangharepan kehidupan selanjutnya. Lain urang hirup teh untuk menghadapi kematian, tapi kita hidup ini menghadapi kehidupan yang nanti. Mudah-mudahan urang meyakini bahwa hidup dunia teh seperti anu dipepelingkeun ku Allah gitu ya. Surat Al-Hadid
ayat 20 tanu dihandap i'lamu ketahuilah kanyahokeun masing nyaho annamal hayatud dunya nyat saestuna kahirupan dunia teh laibun walahun wazinatun wa tafakhurun wa bainakum wa takasurun fi amwal wal aulad aya 5 macamnya yang namina kahirupan teh nu kahiji laibun main-main lain teu ngalarang kudu main silahkan main karena dunia itu laibun karena dunia itu permainan mainlah kudu ulin we da mumpung aya di dunia da lain di dunia mah lain ulin laibun main walahun oge sena gurau nya bercengkerama wazinatun oge perhiasan dunia teh wa tafakhurun oge pabangga-bangga pagengsi-gengsi gadu gengsi kan gitu itu dunia wa takasurun oge berlomba-lomba memperbanyak gitu nya boh pil amwal harta wal aula oge anak-anak barudak incu paloba-loba kan lamun ditanya sabaraha budak sabaraha dia kan di mana pagawean kan gitu itu zinatun itu kehidupan dunia laibun lahun zinatun tafakhurun waqatasurun 5 hal sifat dunia itu ini yang digambarkan oleh Al-Qur'an ini yang menjadi gambaran kepada kita bahwa kita jangan tertipu dengan urusan dunia wa mal hayatud dunya iya kama saligoisin yen dunia teh seperti tutuwuhan tatangkalan gitu nya ajabal kuffaru nabatuhu anu di piga bongroy pikaresepeun ku para petani sumaya hiju fatarahu kemudian safra musfarron ai tatangkalan di mana-mana oge moal terus hejonya pasti bakal koneng garing gitu nya sumaya kunu khotoman kemudian garingan jadi kalakai gitu nya wa fil akhirati adzabun syadid di akhirat mah ge ayana adzabun syadid hiji adzabun syadid nu kaduana magfiratun di akhirat mah bakal aya magfirah minallah wa ridwan jadi bisa jadi orang yang loba dosa oge lamun geus dimagfiran ku Allah mah sok sanajan di dunia na loba maksiat sampaikan ka maksiatnya ka gunung gitu nya teu tobat deui loba maksiat teu tobat deui tapi ngaku Islam gitu di akhirat aya 2 adzabun syadid wa magfirah da waridwan kan gitu nya magfirah pangampura da diampuran teu moal ku Allah kumaha Allah ban waridwan haridoh teu Allah gitu eta mah kumaha Allah itu mah rahmat Allah makana orang beribadah di dunia teh intina untuk mencari rahmat Allah untuk mencari ridha Allah untuk mencari magfirah Allah wasari'u ila magfirah maka bersegeralah untuk mencapai magfirah Allah da lamun dibandingkan dengan surgana Allah teu sabanding jeung nikmat orang di dunia oge lamun urang ibadah teh anu seukur hayang asup ka surga teu sabanding nikmat urang oge tapi Allah ngalabetkeun urang ka surga teh bukan karena amal kita gitu ya tapi amal kita yang menjadikan rahmat amal yang menyebabkan Allah sayang kepada kita amal yang menjadikan ridho jadi yang menentukan masuk surga itu adalah Allah dengan rahmat dan ridhonya jadi entong aya anggapan urang ibadah teh hayang asup ke surga bukan ingin mencari rahmat Allah ingin mencari ridho Allah mudah-mudahan ku amal ieu Allah beri ridho nah gitu mudah-mudahan dina nggoneng urang ngajalankan hirup ieu urang tiasa mencoba mempertahankan keimanan nu aya dina diri urang ku jalan naon dizikir ka Allah oge mencari thalabul ilmi mencari ilmu dengan membaca Al-Qur'an gitu ya dan mengamalkan serta melaksanakan ibadah-ibadah yang lain mudah-mudahan urang ditebihkeun tina fitnah anu bakal tumiba di diri urang serta urang mudah-mudahan tiasa sabar tina ngajalankeun kahirupan ieu mudah-mudahan Allah memparinan oge sawabu khamsina siddiqon bakal dipaparinan dina kasabaran ieu bakal dipaparinan ganjaran sawab 50 orang anu siddiq di antara para sahabat mudah-mudahan aya manfaatna robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alil muttaqina imaman robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh